Ya isukan teh kaundangan aredek moal lamun edek isukan pakai baju naon abis sarua kabeh mending warna hidung we baik beda model mah yang penting sarua warnana. Aisyah Fitri kumaha tah teuing nis urang mah da baju nage eueuh pan angger baju nage eta deui besat urang nganjuk kasih tati nganjuk kasih tati biheung dibere pan maneh nyaho urang mah teu akur jeung si tati mah kalem lah kayak kurang nih panganjukeun emang eueuh boga budget sabaraha aya 200.000 mah nis bari jeung eta ge sesa menang minjeum meni maksakeun teuing atuh teu boga mah ce justru kudu hedon da ieu mah anu hajat ge baru Cepitri saingan atuh meni maksakeun yang geus atuh ayeuna mah urang beberes heula nya pokona mah standby we engke nis omat kasih tati manganjukeun saizna jumbo urang mah tapi omat ulah dibejakeun cik urang era ayo kredit cenun dek kredit baju deui moal wakat tapi bukan mari ge can lunas kan bae atuh can lunas mah cenut nu penting mah lancar mayarna ayo gerak tingalian kadia gerak empoan barang anyar loba cenis kadia budu kiridit ya budu kiridit sok budu gerak pilihan ya aralanya remedit edition jadi kadia budu tempoan ya kiridit budu baju naon wae eta teh tapi lupa segala aya edek gamis edek calana cangcut kutang sok atuh ditinggalian ari Cah Haji ari gamis ieu sabaraha baik ka Cah Haji mah 300.000 ini mahal-mahal teuing 300.000 100 atuh tapi what? Meni teu kira-kira cenah Cah Haji orang kaya ari nawar bisa ngeunahna Cah Haji mah geus hafal bahan atuh paling gedituna ge 50.000-an ya Cah Haji emang kayana 50.000-an ongkos bikin gak dibayar sekarang ngerjain ke orang gak dibayar meni asa kira-kira Cah Haji mah nyapirakeun kana tanda kabatur teh moal bari nage Cah Haji mah cara meuli di nu kieu sok sarua jeung batur da Cah Haji mah sok meuli nage di butik abis teu sarua jeung batur wow geus atuh anjuk we ku urang tati aya saiz jumbo eueuh ih kabenaran ieu saizna jumbo emang cenis kan saha make jeung kudu make saiz jumbo da cenis mah saiz M oge mahi pokoknya mah aya we keur babaturan urang saha sih babaturan cenis teh kegal urang nagihna ka mana ari ieu keur babaturan cenis mah keur Cepitri atuh keur Cepitri mah tong 300 400 we da eta mah geus dieuceu nah 400 apa nanti 300 berhubung Cepitri besti ece sudah tenar sudah FYP susah bayar utang jadi saya kasih harga 400.000 ece wae hese bayar hutang komodi bestina ya sarua hese bayarna omatnya cenis tapi mah gak mau tahu kalau bayar uangnya di cenis soream tapi kudu nagih-nagih ke Cepitri tahu kan hubungan artis sama Cepitri kredit tangcut hayu kredit Nur nis Cah Haji ngaran dina amplokna ngaran kampung urang atau ngaran pribadi yang ngaran pribadi atuh da ieu mah undangan oge masing-masing da ieu mah mere nage kanu hajat lain keur iuran kanu gering ari maneh mere sabaraha nu urang mah mere 50.000 we urang ge sarua 50.000 Cah Haji mah 100.000 we ari maraneh mere 50.000 mah wow
Kada tuh kurang aranan. Kadieu abi oge acan. Ini ya. Ayo atuh ah, geus kaburu hujan ke Mas kedeung deui mah. Ayo. Cepetin Mas tadi arangan tadi teh nempo teh ya. Heeh. Murad. Heeh. Uang apa yuk? 100.000. Palingan tadi arangan heeh. Cak. Cak. Iya Murad. Aduh. Palingan tadi arangan enggak di sini 10.000 kan emang.